Sok atuh dang tong asa-asa sing loba dang. Loba dang. Sok sih dipuikeun ka dieu, puikeun kotor kan sih. Cabak we. Kumaha dang tidak puguh utang hitungna. Naik ngomong. Paling mahal harga 5.000 nama sepeda. Kalem. Biasa asa. Da puguh. Da gores tarikna. Karetna. Ya kan emang kieu kan eta karetna ti jero. Sok ieu kan mun teu napa berarti tibalik atuh. Tibalik etana pan dila. Tibalik. Tibalik. Hideungna. Heuh kenapa sok. Oh, tibalik sok. Eta rapat tibalik bos. Eta buka heula. Eta pasti ka aya. Coba iki batu teh naon jeung naon eta. Coba bagi-bagi tetep teh urang. Jadi 20.000. Ah, gitu. Nah, di dieu teh. Ah, nah helm, nah helm. Helm mana itu? Oh iya, di dieu sok. Pamali doraka. Mana sendokna? Sok setarikna. Sendokna mana? Teu make sendok. Kunaon ieu mukana? Diri. Si kuku biasa ieu mah. Biasa di kerobet. Kan robet. Colok sih. Colok seeutik kerobet. Masalah kok korobet mah yang Insya Allah lah. Insyaallah. Nah, iya ya, alatnya itu. Tuh, bengkel berjalan. Samping Sabarahaeun? Sambil ngeri. Ya kan. Kali 10.000. Satarikna. Sambil ngeri ya. Ban alus pan eta ruksak. 2.000 sekali tadi. Dibekok. Sok cabut ya itu nya. Kuota tadi 5 kali dekat 2 10.000. Iya bener 2 kali 2.000. Lunas tadi ya. Dang kurang lem ada. Teu ngaruh. Aduh, kali 5 ya. Aku sok tuh kita terus. Pan mah ada ge sok kitu. Meter kieu-kieu teuing mah ada. Ada eta ge. Ada benar ada kuat. Behom. Oh, ketika Ada teuing. Oh, itu di ande itu. Di ande ya. Penuh hideung mah di tapal geuning. Tapalna. Atuh mah ngaganjel cerita. Terus terus terus. Sok ieu seksi korobet. Korobet. Korobet, korobet. Acan tuh, ah acan. Kurang lem lah setik deui. Gitu. Heuh atuh jeung eta we. Bonus. Oh, udah nih atuh ilaan tuh. Kebayang atuh ilaan lah. Takon takon takon. Penting mah. Gimana tuh kan itu? Aku nih. Ini tadi ini tuh mani. Tadi mani adus. Teu adus. Jeung padahal mah teu dibejakeun gitu teu mani. Tadi heula coy. Bersihan bersihan bersihan. Ah, tenaga kudu dibersihan euy. Kanebo mana kanebo? Lu aing teu mawa. Nah, hubunganna adus jeung bocor mah. Launa launa. Kita nu tukang geus masih aya kotor. Gitu. Wah, asli. Cari daun ya. Setoran sih kan. Jadi korobetkeun setik. Tadi cekelan. Cekelan mana Bil? Iya. Iya. Awas Mang, kurang Mang, awas. Ah, di atas. Awas Mang, awas bisa ngebeledug. Tadi bayar. Sok Mang ah. Wah, dika. Edan. Ngompang. Pantanagana di dieu. Nanda sok ngadorong. Eh jadi gede tanagana naleungeun. Seni pan eta teh. Sok asupkeun deui we geus kieu sok. Oh, nambah ka hiji gagal sih ieu. Angin saeutik kelan saeutik. Angin kelan. Nga YouTube heula atuh. Oke guys. Bagus emang. Eta we ngompana ieu mah. Gimana eta? Lahoy mana ya? Terido, sok dangukeun deui. Dangukeun deui. Teu pageus sok. Teu pan ieu pencet gitu nggak ngajurujus. Bang. Ganteng Bang. Pak, Pak. Sok, sok, Mang. Mang. Heup, naon bahasa heup? Sip, urang coba. Sok teh nya poin teh. Selauna, slow respon. Cekala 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 bisa orang peo. Wah, kena ada lain motor. Sok urang 10 kali gitu sok. Kebagian kabeh. Dik, sok. Ya, elek pikirannya. Nah, ambil multifungsi dia. Tuh, nih. Terus si Eja bener. Bakat euy tangan. Naon ke laut. Oh, gitu-gitu. Pengalaman. Ayo buru-buru wae nih. Pokoknya jadi langsung kana intina wae eta mah. Karek kana ping-ping. Ting kana ping-ping, ting kana kelek. Ning gitu, asnya ayo. Ada asup. Semangat ya, semangat. Semangat ya. Eh, gua mau ucap satu step kurang. Nah, gitu laut. Nah, itu sapi sih Jawa. Sapi. Eja tinggal. Goblok aja mau aja tuh. Masih belajar. Ah, siapa kakak kepes deui sih sumpah aja. Ah, iya keluar deui. Keluar deui, Bos. Cing.